Ampun, teuing Gusti. Hirup teh susah-susah teuing anjing. Cing atuh zaman kiwari kawiari teuing mah atuh ulah teuing make suluh aing teh. Unggal isuk aing nengan suluh ka ditu ka dieu ka bina-bina teuing. Batur mah geus marake gas, make kompor nu elektrik nu kareur itu deui Gusti aing. Aing mah hayuh we suluh deui jeung suluh. Aku mah teuing hirup aing ge kieu teuing. Sakeupeung sok rujit aing kana hirup aing. Dengan duit ke mana ya aing token beak segala beak beas beak wal ti kieu ieu mah ayeuna kudu dengan duit aing ya bisa aing pokona mah kudu bisa aing dengan duit poe ayeuna semangat sah naon sah Keur kieu we ya. capek euy motor saya mah gaya kieu saleh Motor urang mang. Naon gitu? gaya motor nama euy. Teh ya teh aduh mamang teh. Isi nama isin ieu teh geuningan. Mak, Mun eta mah rambut artos lah ai 100 mah sugan aya kitu di isal. 100. Anjing naon gitu mang? Segala-gala beak, beas beak, itu beak geus segala nontokeun karena itu pamajikan geus ngawak-wak wae. Ieu teh mamang teh kita rek jual sampeu ngan burit eta duitna. Tapi moal lila bayarna. Orang teh burit kana lamun jual sampeu mah dibeukeun deui lah. Bener. Ya. Wayahna ya diinjem heula. Teh burit gaya ieu. Gue nyesal sing sagar. Nuhun ya. Heeh. Ayo teh kurang karu. Kecil duit 100 euy. Ini make cut bray ka jalan. Bah. Geus di mana Abah teh? Geus di dinya, geus di warung. Udah meni gaya kieu bajuna euy. Kebun durian Sangyang Bedil. Baju naon ieu Bah? Keren kieu. Aing kamari geus ulin ti kebon durian Sangyang Bedil. Mah ngajak-ngajak ka uing euy. Sumedang. Naon sia suraseuri mah jauh he pangabutuh. Isin nama geuningan ieu teh Bah. Bah, hadiah tuh malikna. Naon atuh? Eta abi teh geuningan aya peryogi ka Abah. Naon peryogi naon? Isin nyariosna tapi Abah ulang ngambeknya. Geus aya era mah. Ente. Bener aya nama bener. Cek aing mah jauh. Ya, kagok aing mah nagihna. Tuh, duit mah aing loba. 200 we nginjem nanya. Kan butuh nage 100 lah. 100 wae. 300 sok, mun 300 ku aing dibareng nginjem. 100. 400 ya 400. Kamu yang 100 butuh nage 100 abi mah gede teuing eta mah. Geus 500 tah. Lambung 100 bae. Genep 7 8 9. Geus 1 juta dah kok. Aing mah 100 wae mung. 100 butuh nagenan. Moal aya. Wah, 100 wae. 1 juta ieu ku aing ye. Tah 1,5 juta kabeh ye kinjem mah 1,5 juta we. 100 wae lah. 1,5 juta sia teh. 100 butuh nage 100 abi mah mung. 1,5 juta mah. Aing embung aing nginjem 100 butuh 1,5 juta kop. 100 wae lah. 100 wae udah butuh nage 100 ieu mah bener nagenan. 100 wae. Geus atuh. Ya. Ayo. Nuhun, Bah. Well. Bye. Depan menak 100 deui si Abah ge lumayan. Padoyo. Aduh, da mawa. Alhamdulillah nanti si masa deh. Geus putar-putar wae ya teu tambah kesel geuningan wa. Power aing kan nanti lieur. Kitu aing lieur mah da putar-putar nagenan teu pupuiran kitu. Gante kurilingan gitu. Cara rape itu duh sing titi enjing eta hayu putar-putar geuningan. Mohon. Masuk di mana wae na deh? Nyapa? Di bumi wae wa tara ka mana kitu geuningannya. Lah nya usaha teh kitu we gitu geuningan. Kapungur masuk-masaran kapol lain. Ya kana kapol ayeuna kapolna kan keur tiiseun geuningan wa geuningan. Jaban ayeuna teh model di bumi genan beas CF geuningan. Terus gas beak, token beak geuningan abi teh. Duh. Isin nama geuningan nek nyarios teh ka UA teh geuningan ieu teh nganda kumaha geuningan da kumaha deui meureun geuningan. Sugan atuh meureun. Sugan atuh di UA kitu aya nu nyalse gitu nu nganggur gitu geuningan. Mamanawian gitu. Kumaha maksudna nu nyalse ngajak gawe kumaha? Pinjam duit 100. Gitu meureun panginten wa. Sugan gitu. Sugan tek mere udut ulin ka dieu teh si lapisan teh ulin kalahak nginjem duit 100.
pan nuju ti iseun usaha teh geuningan wae teh duh. Ini nuek meuli para manuk ya tuh. Nah, ya nyalse ieu artosna wa. Aya artos mah nya saya datang ka mana-mana. Oke genan sorten diuihkeun deui ku abi engke sonten teh pan abi teh bade ngical sampe abi teh geuningan. Engke tos ngical sampe mangka diuihkeun deui moal bohong abi mah bener. Nuhun atuh nya wayah nanya. Nuhun. Ieu nuhun pisan abi genan nuhun pisan tos ditulungan ku waya. Nuhun pisan ayeuna ge meureun nek dibalanjakeun beas, gas ku abi teh dibalanjakeun token ku abi teh meureun teh ayeuna teh. Nuhun mangga. Nuhun pisan we nya. Nuhun sing sehat wae. Nuhun wa. Waalaikum. Salam. Goblok. Sedila tuh ulin goblok. Jeung duit punyuk. Aing tadi nang 100 yang para manuk. Sagala lagi kudu semangat. Tah pan ai semangat mah. Ku 3 jalmi genan 300 pan. Semangat. Ih aya Mang Acil euy. Yuk semangat, yuk. Yuk, geus di mana Mang Acil teh? Geus di tukang, Mang. Geus naon Mang Acil? Yang ki. Oh, yang ki. Meuni gaya euy bajuna euy, baju naon ieu teh? Yang bedil. Anjir, mantap euy sangyang bedil kebon durennya. Duren. Di mana ieu teh? Sumedang. Oh, Sumedang. Wah, meuni gaya euy Mang Acil. Keren ya? Keren asli demi Allah nageun. Pokoknya mah janda mana yang enggak bakal ngetahuin Mang Acil pokoknya. Wah, pasti nempel janda nu kumaha we genan. Asep we Mang Acil. Gitu isin nama geuningan Mang Acil. Nah, isin kumaha? Aya peryogi we kitu ieu teh ka Mang Acil geuningan. Sugan memanawian kitu geuningan aya nu nyalse. Nah, danya saya di tadi ge. Nya. Nya sugan kitu geuningan aya nu nyalse artos kitu geuning maksud teh. Rek nambut artos ka Mang Acil. Geus biasa sama kuya. Kamari ge pan lila mayarna. Ayeuna mah bener dibayaran ke dihijikeun jeung nu kamari asli ayeuna mah. Moal dingka engke ayeuna mah. Asli bener. Ada ulah icuk tole. Moal pan ke burit ieu kajual sampo abinya. Ke lamun sampuna geus kajual mah ke dibikeun ku abi ladangna. Jaminan Itu kira 100.000 berapa make jaminan. Senal sebelah. Atuh meuni make jaminan sagala ulah teh atuh. Aing teh sebenarnya mah geus teh hayang bari jeung kamari teh. Kan karunya aing mana dikawatireun. 100 lah moal lila ieu. Ye, sekian duit lagi. Kadenya Nuhun pisan sing bager sing soleh pokona Mang Acil mah. Balad anu tiada duana pokona pang bageurna pang solehna pokona mah. Ieu nuhun pisan ku abi ditambut heula nya Mang ya. Ke diuihkeun deui ke sonten nuhun pisan sateu acana. Gue sing sehatnya. Nuhun Mang Acil. risiko yang mata aneh karena nginjeman duitnya yuk. Mang Asep. Ih, lagi santai aja. Sehat Mang Asep? Aduh. Mau ya, Be? Nuju ieu we ye, nuju udar-idar abi teh geuningan Mang Asep. Nuju sibuk tak? Nuju bobo. Oh, nuju bobo. Aduh, atuh meureun abi ngeganggu meureun nya. Itu dah kaganggu. Oh, pamangnya. Naon sih suraseri asup teh mah hate ya urang ieu. Kumahanya isin nama ieu teh abi teh nyarios nama ieu teh. Make jeung isin harek naon mes teu paruguk ieu. Abi teh kalarosan teh ieu geuningan Mang Asep. Naon? Bisul. Sanes. Naon? Ieu kumahanya nyariosna nya. Naon kedek naon sih? Bingung abi nyariosna isin. Sok manja ngewah naon. Abi teh tapi ulang ngambeknya Mang Asep nanya. Namanya tuh buku abdi ngamak ka mana? Oh, nya tuh. Iya abi teh Mang Asep. Gila asre deui Entar. Ayeuna mah bener. Buru atuh Nyambut artos. Geus diduga. Pasti kitu lamun sorungan sarenge. Pasti endingna teh nginjem duit. Ya meureun kitu. Kenal suping minjeman duit wae nu kamari kita dibayar. Kan ke dihijikeun sareng nu ayeuna. Wah, dihijikeun tahun kamari kita tapi kalebaran kamari eueuh teu mayar. Pan ke dihijikeun abing ke sore bade ngical sampung kita tos bayaran sampung ke dipasikeun deui. Wara 100 we lah. 100. Tiba heula nginjem teh 100 peningkatan. 1 juta kali-kali meh nagihna tuh 100 we. Pan ngarah ke ditagih-tagih 100 mah. Iya. Kita kebayang Nuhun pisan Mang Asep atur nuhun sing ageng milik rezekina sing kagentosan deui. Udah dikagentosan mah eta mah masihannya.
ket uwi sonten diuwihkeun deui pokona mah. Moal bohong abi mah jeung anu kamari nya. Nuhun pisan. Nuhun. Nuhun Mang Asep. Nya ganeng situ ah. Kena sare. Asa kagarongan lebih di parkiran 100.000. Tipli mah kitu ngongkoy rupa teh. Besti. Kamu. Wah, kamu meni cantik banget jika mochi Sukabumi putih-putih. Wah, tumben tuh ngerayu. Ada sesuatu ya? Tuh. Terus mau apa? Terus jalan-jalan we ka ditu ka dieu cing teh nguriling cing teh teh. Iya geuningan. Tambah kesel gitu geuningan. Pas ketemu kamu di dia aku teh nyimpang we ka dieu gitu. Ya udah tuh. Mau makan? Henteu. Mau air? Henteu. Kumahanya nyariosna ieu teh. Isi nama geuningan ieu teh. Udah sok atuh, ngomong aja, ngomong naon dulu. Gimana nya? Mang teh geuningan. Abi itu di rumah teh beras habis geuningan, token habis. Terus buat belanja istri besok teh enggak ada geuningan. Kumaha nya bilangan teh? Nya sugan atuh ti neneng Besti sugan gitu geuningan sugan. Aya atuh 100 gitu bade nambut tadi nama maksudnya minjem duit ke aku 100 nya bade nambut 100 sugan aya gitu geuningan. Yang kemarin dia belum bayar gimana tuh ini kapan dibayarna apan ke disarangkeun jeung anu kamari kan engke teh memang teh bade ngical sampe ke dihijikeun tah jeung nu kamari gitu engke abi ngical sampeuna engke sonten ke dibayar disekantenankeun nya bener eta teh bener asli. Awas ya lamun bohong. Mau bohong bener ayeuna mah bener asli. Kemarin janji hari Sabtu bayar, sekarang udah hari Senin. Yang kan geuning ke dihijikeun ke dibayar engke ayeuna bade ngical sampung ke sonten. Ya udah tuh ya. 100. Atur nuhun sing ageng milikna, sing soleh, sing bager, sing pinter pokona mah. Pokona moal aya 2 Besti mah bagerna, solehna, pinterna. Nuhun. Ya. Nuhun nya. Bye. Dibuka bajunya. Kelihatan. Hey, Ferguson. Hello. Lagi ngapain, Cin? Aku lagi duduk aja, Marisol. Capek sekali aku hari ini. Anda habis dari mana itu? Aku habis jalan-jalan ke sana kemari. Adek, si Ganu pusing gitu, aing kunaon sih? Isin nama ieu teh abi teh nyarios teh ka Nur teh. Isin. Isin. Oh, isin. Kunaon isin kunaon heula? Abi teh gaduh. Aing kumaha teh ngomong. Santai we jeung babaturan ieu jeung CS. Aya naon? Nya intina mah kieu mangureun mangur abi teh datang ka dieu teh nya deng hapura ieu teh ngureun. Hah? Kumaha nya? Nyarios Aya naon heula? Aya naon? Hah? Kumaha nya abi nyarios? Henteu moal. Ek dahar. Moal. Kopi. Moal. Hah? Moal. Gula. Moal. Teh manis. Moal. Udah tuh aya naon atuh sigana pusing pisan didinya mah ih. Pinjam duit 100. Kumaha aing teh naon Mang Ade? Emang Mang Ade teu boga pisan duit? Artinya kalau abi poe nama jaban segala beak, beas-beak, budak ngada atau majikan hayang manyun. Pisan. Aing meni pusing ieu teh. Aing mah sebagai friend Mang Ade aya duit 100 wae mah. Dan da aing ge da loba pangabutuh mun bisa mah ulah lila Mang Ade euy. Abi teh ngajual sampeung ke burit teh. Burit teh ke ngajual sampeung tangke geus ngajual sampeung mah ke diuihkeun deui ku abi. Atuh tere Atuh pasti eta mah. Ya tah 100. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Sing leuwih babari milik rezeki da moal aya deui balad nu kos Mang Nur mah bageurna. Hatur nuhun Mang Nur. Ya. Nuhun pisan. Siap. Ya abi dibelikeun kana beas ayeuna keneh. Nya nuhun pisan Mang Nur. Belang kecilincing Bapak dalam. Lutfi. Hai. Lagi apa Lutfi? Tadi aku lagi diem aja sama Menitos ibak, menitos gaya ngalu meni seger ningali nagenan. Cuacana meni cerah kieu nya. asa teu ngeunah rarasaan teh. Itu ada kieu tes di mana? Biasa we ieu teh nuju putar-puter. Yo, ulah sok putar-putar ke lieur kos pangang. Oh, henteu ieu mah nuju nyari-nyari angin we abi teh geuningan. Kaleresan ieu teh di bumi teh pan
beas-beak geuningan token CF geuningan ieu teh pamajikan manyun geuningan nya sugan we ai keluar mah abi teh menang rezeki gitu geuningan alupi Damal tapi teu nyawal kenging rezeki atuh itu teh nya damal pandi mah. barengan jeung ikhtiar we sugan we gitu geuningan Mohon. Aduh, iya rasa rada iya ya. Ieu teh Gusti. Gusti apa teh Geus moal salah ieu mah. Moal aing moal salah. Sok tuh poin ngepek naon. Nya cai ngogenan keukeuh aya kita tadi mencetan bager teh teu biasana teu aing mah da meureun hari ngaran-ngaran jalmi masuk itu geuningan alupinya deng hoda ari sanes jeung rerencangan mah jeung saha deui jeung babaturan segala nanaon teh gitu nya sugan we ieu mah di alupi pas marangan anu nganggur gitu susuganan dalam hal kabeh di abi mah teh anu nganggur jadi kumaha tuh sabaraha 100 Gusti teu dibereng injeum da ka geus kieu nya urang mah geus kieu pisan atuh da jeung alupi mah wah geus besti bener-bener atuh da urang mah lagi balikeun ira ke sore abi teh kaleresan ke sore teh abi teh ngajual sampe ngan sampeuna teh acan diduitan ke sore tangke tos amun tos beres ngajual sampe ke diuikeun deui ka alupi sing bener moal lila ieu aya ieu teh duit teh duit panas nyebut nama tapi di cekel teh tiis bagus da moal karasa panas satu tiisna ieu teu kada dieta ada beda 100 pinter kok jadi galakan antum sih ha siapa yang butuh abi 100 so ieu sabaraha 50 balik ieu sabaraha 50 sabaraha 50 tambah 50 100 eta sudah lembar deui eta hitungeun apa 50 balik 50 jadi sabaraha 100 betul kan 100 udah sip naon da ya tuh pancen betul salah eta ke 100 kumaha tuh deui aing nya nuhun pisan sing beki bagja sing ageng milik sing babari sagala rupina aluti mah pokona mau teman tiada dua pokona mah pang bageurna pang solehna pang pinterna mak pang bageurna pang solehna pang pinterna maksudna sing ageng milik nuhun pisan ya dicandak wabinya amin atur nuhun ke sonten ya siap atur nuhun oh set teh ayo we nyebut atur nuhun atunya Duh, iya malakan teh lalempes, ya semalo do mah. wah ini rajin akoko meni nyiram-nyiram tanaman wah Iya teh usum halodo di lalempes kieu tuh. tapi jeruknya jeruk sayanya ya kok Saya teh mah jeruk bali. mahal jeruk mukieu mah biasana genan mun diical genan aku kok Jelas atuh. ini rajin Kedap dege panen. saya ieu mah buahna amis di eta teh geuningan Muhun. Kalau deh balik ka mana? biasa we nuju putar-putar ieu teh geuningan tambah kesel we geuningan nuju milarian ieu we geuningan rezeki gitu sugan pan air rezeki teh kudu sabari diikhtiaran sabari mapah gitu Ya, geuningan atuh, sugan we dah. aya rezeki na ti mana wae gitu kan aku kok Jelas atuh. ya isin nama isin geuningan ieu teh Isin kunaon? ya isin tadi nama ieu teh Udah isin-isin atuh. abi teh bade aya peryogi aka kokot teh geuningan Kayak ginaon ya kala. isin nyariosna Pas jeung saha wae atuh. Pan abi terus kieu. nya atuh ai jeung abi matak abi geunan nya abi teh ngaran-ngaran jeung aku koma abi geus asa gitu geuningan Nya atuh. kan aya ayeuna mah asa abi teh geuningan nyarios teh Kala itu asa-asa kan asa-asa naon heula ya kala. bade ieu abi teh di bumi teh bea CF geuningan token CF kangge balanja jeung enjing pamajikan manyun wae da teu aya geuningan Duh teuing. sugan we atuh mamanawian di akokok gitu sugan ieu mah sugan gitu sugan Sugan. Tah, ai beas mah aya di ditu di bumi. Ai kesanyanakna mah. aduh da ieu beas mah meureun sasanya nyandakna gitu geuningan pamit tiasa mah nya mentahna we
Jadi teh yang mentahna Mohon sugan memanawian gitu. biasaan aya di dinya mah ada pagawean ka dieu teh. Aya ciik cenah, aya ciik. Sugan atuh manawi gitu geuningan. Poyogi sabaraha atuh? 100 apa kok? 100 tuh Agung ieu da. Abi teh kaleresan ke santen teh bade ngical sampe geuningan tapi teh can diartosan geuningan. Yang ke lamun tos sampeuna tos diical tos diartosan mangke diuwihkeun deui kitu moal lami ieu. Laras ya teh. Bener, asli moal bohong abi mah. Ah, nu kamari kita diuwihkeun deui, mangga ade mah. Pan ke sakantenan jeung nu kamari gitu. Sakantenan bener. Bener asli. Asli bener. Ieu teh duit teh ngasa kieu-kieu nah itu jang pamajikan abi ge. Tapi da kusabab Kang Ade tos kieu jeung abi da karunya ningan duh. Yang sapoe lah. Duh atung eta kumaha nya istri si ieu. Wios abi make milarian dewe ikhtiar deui lah wios we. Wios ieu, wios. Mangga wios. Kanggo Kang Ade mah wios lah. Hatur nuhun pisan. Mohon, mangga. Sing ageng milik rezekina kokonya Amin. Diodoakeun ku abi. Amin. Abi mah bohong ieu ke sonten genan diuwihkeun deui nya. Mohon mangga. Ieu nuhun pisan abi bade langsung teras meser ieu sagala peralatan kangge di dapur. Nya, nuhun pisan kokonya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, da kitu nama da euy. Nu kamari ge can dibayar tapi da karunya kitu tah. Mas Boy. Wih, ada Mas Boy. Lagi santai aja Mas Boy. Cuaca meni indah kieu nya Mas Boy. Meni gagah, meni kasep, meni berseri-seri teh mukana teh. Itu santai wae Mas Boy. Sok langsung to the point wae pangabutuhna hayang nangan aing geus apal. Pasti pangabutuh muji-muji ka aing mah. Geus to the point wae. Aing muji-muji kitu mah aing geus apal. Pasti pangabutuhna. Tah eta meureun Mas Boy. Sugan atuh memanawian gitu ya mah geuningan. Bila aya nu nganggur kitunya. 100 lah da teu ageung ieu. Cek aing ge. Semua salah. Nu kamari ke can mayar sia teh ka aing geus 500 tah. Bisa kebalik geus 5 kali 100 geus 500 kan. Engke dibayar sakalian bener pan abi engke burit teh ngajual sampe abi teh. Engke sakalian dibayar dihijikeun. Bener sia. Asli moal bohong ayeuna mah bener. Sumpah bahasa gua 100 salapan hiji aing 100. Moal bohong bener asli ya. Kayak pulangan sekalian sia. Bener ke burit mah engke di sakalian jeung nu kamari dibayar abi ngical heula sampun ke burit nya. Bohong Nuhun Mas Boy, makasih. Pokoknya mah Mas Boy mah moal aya duana, pokoknya balad pang baganeng, pang pinterna pokoknya. Nuhun Mas Boy. Ujiet unjam-unjam bae. Aing. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuh pan ari urangna giat kerja keras tanpa mengenal lelah mah. Alhamdulillah tuh. Tos aya meureun 800 mah. Lumayan, Bos. Zaman kiwari atuh duit 800 nah kumaha neangan agenan. Mah. Ajaran ulah nya ku aing. Tapi da aing asa cangcaya aku nu kitu euy. Tapi sugan we kitulah sugan. Sugan nyambung ajaran ku aing ah. Siang widik. Aduh sendiri aja Mang Udag. Sorangan wae. Sorangan wae. Teu kamu mah alhamdulillah sehat. Ayo agama. Wong pesak ngumpul udah mang teh. Nya sarua bikinan pesak mah rada gering ieu teh kitu geuningan. Ya syukur alhamdulillah atuh aya sehat. Da naon deui atuh hirup nu penting mah sehat, Pak. Tapi sugan berhasil. Bang. Mau udah boga duit tuh? Hah? Boga duit. Tuku kapok. Aya. Yuk, kabeneran. Si Abah, RT, mantan RT pugan kapol 85 kilo. Ieu mah kudu langsung tuduh poin wae ulah bertele-tele nu kieu mah. Ah, Itunya bener. Mending kita mah uang ka RT lah yuk. Minjam duit 100, engke burit dibalikeun deui. Engke geus kajual sampah dibalikeun deui duitna, minjam duit 100. Geus we pugu masalah hargana, mending kita langsung wae tuh. Anjing cek aing bager jeung kieu mah. Asa hanjakal aing nyampeurkeun. Asy aya naon? Minjam duit 100 boga teu? Hah? Minjam duit 100 boga teu?
Yo, dengekeun sia teh. Sia ulah keunah kina wungkul ka pamajikan teh. Sia kakak cecerik ieu dieu. Bawa sia teh ka bida, ada bidana bawa ka imah sia teh pamajikan sia keur beuteuh gede mah. Karena sabeuteuh pamajikan sia. Jur ka dieu atuh salah sia mah. Ayeuna, batur mah ka bidan sia teh. Lain akan jadi kena bidan pamajikan aing majikan aing mah teu kunaon minjam duit 100. Alah, Gusti geus bahaya anggot geus ti kawar ti heula mah teh cacaina. Mending bawa wa ieu ka bidan. Aduh, aing Anjakal aing ka dieu. Kawe teh. Anjakal aing Sia mah keunahna kituna we wungkul sia teh. Dah, sia kieu terus tunyuk sia mah. Ampun aing mah ampun oke mah. Tolong aing tolong. Nah begitu kawe wungkul bae teh. Pamajikan rasa butuh gor ka aing. Aing mah lain bidang Kipli. Mantap ka bidang Kipli. Tuh, bidang suhe aya alus. Alhamdulillah rabbil alamin. Dari Ade. segala Anjir, Mang Ade loba duitna beungar bener nya. ya heueuh atuh maneh hayang. Hayang atuh Mang Ade. Bere ku aing tah 50.000 jig jeung jajan sorangan ka ditu. Bisa rek main PS. Bener ya? Aing keur bager poe ayeuna mah ka sorangan jig. Bener ieu teh? Bener jig. Nuhunnya Mang Ade? Jig ka ditu jig. Nuhun. Sami-sami. Cek aing ge naon asal urang yakin kayang pasti da rezeki mah ti mana wae ge datang. Pokona mah Anda pusing, Anda bingung, Anda resah, tenang, itu urusan Anda, bukan urusan saya. Nu penting mah saya dapat duit, gampang. Cik heula nginjem 100 beres. Lumayan tuh sabaraha urang genan sejutaan. Nuhun barudak.